sadaya, wilujeng tepang dangu sareng acara maku dongeng enteng pangbeberangan. Mang Jaya sapara kancan ujung ngahanca carios nyambung judulna si Jago Rangket. Si Jago Rangket ieu dongeng karangan Mang Otang. Ayeuna nincak bagian ke-24. Sadaya manga dongeng urang teraskeun deui carios nyambung nu judulna Si Jago Rangket. Si Dempet Si Jago Rangket. Ieu dongeng para mitra karangan Mang Otang. Para wargi sadaya atuh geuninganan sugan teh hararebat anak buahna si Barongdo para wargi. Aduh, dilawan ku istri we teu mangga kuliah eta. Ngajorag satilu-tilu cenah para wargi. Ek nyerang ka tempatna nini jampang maksana rek nyiwat salah sawios mojang teh para wargi rek dipake ieu minangkana upan atanapi dianggo ieu para wargi sadari sandera gitu teh namun tiluanana teu bangga pulia aduh kumaha terasna idong barang ka uninga ku nini jampang tilu eueuh-eueuh geus rarubuh tuluy we nini jampang. Miwarang nyanak cai saemer keur ngabanjur tilu garong jurungan si Barong teh. Hari ini nih terus ka tempat urut diaduna ieu jelema-jelema bari kunyam-kunyem neneda singa engga cenah sumping angin barat. Geus kitu pangresa nu maha kuasa rawuh maha asih. Siuh war aya angin datang ti tebeh kidul. Nebak ka tilu waruga eta para garong utusan si Barong. Angin ngahiuk beuki tarik terus eta jelema nu tilu kunini diaburan tanu nah tu angin teh meni semua hampangan pisan nebak ka waruga tilu garong ah meni ibarat kalakai we ye tilu garong teh kabawa ngapung ku angin terus datang angin barat nu panggede-gedena hiuk nebus ka waruga eta jelema nu ngagoler harita keneh tiluan ngapung mumbul ka langit lir ibarat alang layangan elek. Terus ka bawah hiber aku angin barat jeung angin puyuh lilimungan aku gerah jelema-jelema nu araya di paguron ini jampang kabeh surat lantaran si musuh-musuh para durjana geus ingkah ti patempatan moga-moga rag-rag dinu jauh ngarah teu balik deui itu cenah para mitra saya ayeuna kocapkeun para wargi urang teu dicarita perjuangan Den Jaya. Anu mana manehna geus bisa ngusir musuh-musuh teh. Ku jalan mawa eta musuh ka tempatna nyaeta nini jampang. Lantaran namun tiluan dilawan ku sorangan sigana moal untupan. Pinter oge nguteukna Den Jaya hari. Ayeuna caturkeun Ki Badrun alias si Dempet Jago Rangket. Meunang tugas ngajaga di sisi walungan Cimandiri di lebah pasir beulit. Anu tanah narada lungkawing pisan lantaran jalan kadinya ngan jalan satapa lantaran eta tempat wungkul kebon eurih jeung kaso nu jarani eta selapan patangkala naon-naon Ki Badrun dina harita teh anu katelah si Jago Rangket ayana didinya geus meh dua poe barang kira-kira jam 10 isuk-isuk lar aya hiji jelema rada kolot bajuna hideung calana hideung diikat barang dang semplak bedong ponok nogel dina cangkeng oge dina pesak lebah dadang ngeceplok make gambar buaya cirina yen manehna salah saurang pasukan buaya lapar teh
nu dipimpin ku si Baron. Baranggoh jeung si Dempet terus nanya hehehe hehehe para mitra ngomongkeun laga hahaha gini laga para wargi bari nanya Jan manehnya ho jalan nu terus ka Jambang Derah. Si Badrun ngahuleng heula sakeudeung tuluy nemala. Ya upami teu lepat mah eta teras wae ka wetan eta jalan ka Jambang Tengah. Nah, aya keperluan naon, Pak? Make angkat ka ditu sagala. Cek si Badrun nanya Darya mah kerdak. Tarik neangan sini ni siluman. Sok ngahimber-himber ke jalma. Asapira ku ari manusia biasa mah, make bisa nyupan jalma kawas kapas atau daun garing. Kau udah penasaran rek diontrong. Lamun sini nih geus modar tinggal hiji deui podaran teh. Cek eta anggota buaya lapar. Saha saurang deui teu tuwa Bapak? Si Garong buru-buru ngajawab. Lah, eta nu ngaran sipir ngadi, guru silat kurang ajar deh. Para mitra anu mulia. Memang atuh para wargi sadaya barang si Badrun ngadenge omongan guru na dihina. Langsung si Badrun cumarita. Ulalala wora atuh Bapak sasauran teh. Abong aya paribasa bibir teh diwengkul etah teh tulangan. Kumaha lamun kadengeun ku anak muridna? Meureun moal ngeunaheun atuh Pak, cek si Badrun sembunyentak. Ah, paduli teuing sia kurang ajar. Na sia teh muridna? Lamun nya rek kumaha? Kurang ajar sia. Sia sakalian poeng di podaran deuleu. Memang bener deuleu ieu murid kahiji Mama Pirngadi. Sok sialah. Arek metakeun ilmu naon ka aing. Wah, burung dilawanan deuleu. Sok sanajan sia geus kolot, ku aing moal diajenan najan kolot. Sok jeung aing urang ngapatutunggalan. Sama-sama nyekel sabuk hilang tatu. Panangtang Ki Badrun meni semu nafsu pisan. Bari terus pasang kuda-kuda di sisi Garong tearek nanasa kaki Badrun. Si Garong temikir dua kali terus nonyokin perutna anu segede-gede jeruk bali. Siuk-siuk si Garong nonyokin perutna kaki Badrun. Orokaya Ki Badrun pinter pisan micinan panarajang lawan. Atunya mo si Garong jadi nonyok angu. Tapi teu aya kakapok beresur deui nonyokan panonyok nanu sabeulah deui. Tonyokan upanerima gancang dirompes ku Ki Badrun. Si musuh teu bisa kukumaha. Daleungeun duanana geus dijempet ku leungeun katuhuna. Keur kitu beledug bulu si Garong dikepret para mitra. Lain beledug meureunnya gabrot geus dikepret tanya para wargi. Lain beledug meureun ditanya. Gabrot dikepret kuramo kencana. Atuh puguh we lain dikieun nyerina. Lantaran leungeun eta pisan. Anu para mitra sadaya nyaeta para wargi anu dieusian air perak kunu jadi guruna galeong-galeong atuh si Garong alias si Durma teh lieur da puguh kepretan beungeut anu para mitra ku si Dempet beungeutna dikepret karasa meuli panas nerepet bru niban lemah bari ngagoler dina tegal eureuy terus we ditungguan harita teh para mitra sadaya. Sidur mah teh ku si Dempet. Barang harita sidur marek kudang deui cabrot dikepret teh ku pecut nyere. Nyere wajah nu make bebendul sariku. Kana lebah beungeut na pisan. Sajadana beungeut atuh sidur mah barohak jeung getihan. Jaba manehna tiguling terus kapaehan teu inget di bumi alam. Ngajolor we di kebon eri. Tapi pamikir si Dempet sok cieun kapami ku baturna. Jolojoy ayah pikiran ah mending di kosolo peloson pun weh cenakan sisi gawir nurada buni ngarah kebabari kapangihin ku musuh-musuh weh si Durma dibedol ngena di koloson pun karena sisi gawir walungan cimandiri maneh nama tului ini tidinya da ingat di tengah-tengah kebon atawa tegalan urite ayah sasaungan urut ngaweli teh terus maneh nangadon nyuhan di saung urut ngaweli bari ngadago-dago musuh nu bakal datang kadina. Karek oge Ki Dempet ngalintingkeun roko daun kawungna para wargi sadaya. Harita teh terus atuh diseungeut, bua haseupna diseuseuk.
Maklum atuh para mitra daun kawung teh meni seungit atuh jaba ami. Atuh maklum disamaraan. Nah atuh tinu rada anggang aya nu ngagorowo. Heh Ujang. Hei nu disaung. Coba ngihan jalma nu make gamar sato di loba dadana. Si Dempet bisa pisan api-apina si ganutas sare bae. Kuru cikeneh ngagole-gogoleran di saung teh. Maneh nangga gigi si panon nabari nembalan semutu harayan. Wah, duga bah di mana atas gogoleran. Eta buku keur ngadaguan, baduwe balik ngawelit teurih. Keur saung di sawah, aduh. Ngantuk ka mawelitna nepi ka ina can datang keneh. Balon kidem. Para mitra sadaya atuh eta jalma teh nanyakeun deui. Kira akunya eta batu. Terus kemana teh? Teh eta mumul babarengan jeung urang atuh. Cek Bang Duble ngomong ka baturna nu ngaran Bang Gentong jeung Bang Kodok. Woi, ngaran Ujang saha yang beti dia yeuh ludeungan sorangan di saung. Ngan sorangan teu bawa baturan. Na teu ngarasakeun. Ngaharita teh para mitra si horeng Bang Kodok nu nanyakeun. Ingaran abdi mah awon pak, katelana mah si Dempet pak. Barang Bang Duble ngadenge ngaran Ki Dempet, leng manehna ngahuleungheu. Bangun aya nu diinget-inget. Ngaso heula para mitra sami. Ngaso heula ngaso. Serentak pisan. Hei badul-badul, pelatihan tepil. Eka ngeran si Dempet, memang tangan kanan pil ngadi nanti. Yah, pulang beresan ini ya cuman yo. Ngebuguh batur yo. Kau nyawon, sekanjen tepi kabodar ge. Atu para wargi, eta para gerombolan pasukan buaya lakar. Tuhi meresak bedogna masing-masing. Sarta ditujukan rek ngacan kaki Badrun alias si Dempet si jagoran. Ari taktik nepungna nu nyerang ti beulah kaler Bang Duble, ti beulah wetan Bang Gentong, ti beulah kidul Bang Kodok. Sanggeus marsat bedogna si Duble merekomando. Satu, dua, tiga. Manehna ngadekeun bedogna masing-masing kana punuk jeung beuheung lawan. Tapi kajadian para mitra saung anu penjeteh katibanan ti tilu bedog musuh anu terus halibar pucuk eureuhna kacacang ti bedogna para warga. Samemeh sisikit bedog nepi kasasaran Ki Dempet bari kunyam-kunyam. Babacaan heula harita teh para mitra sadaya. Manehna maca elmu lumpat tarik aji kidang kancan. Jeung maca elmu sirna bobot teh paranting hampangkeun raga. Harita ge jeung Ki Dempet nobros para mitra saung terus lumpat ka deukeut tangka juara.
nu jadi sisi gawir walungan Cimandiri. Cemeng menenang ajeleng karadahan tangkal surat. Atau musuh-musuh ngerudak dari nyebut. Ngajar sih wabur. Oh, ngebongohan. Hei, jadi ayah kuring ngayal. Ceksi dempet para mitra ngahin. Turun sih, mengguani mah dulu. Tongat cedok yang tetangkalan dulu. Dering kunyuk rawun sih teh. Terus si dempet mesat pilat cameti wajahna. Nyata nyere wajah teh jeleng turun kahan. Cari tanah bang duble nyerang panggulana orok kaya. Si dempet nyemengkunya petakin cameti atau petut wajah. Atu para mitra, si bedol murek ngadek kasih dempet teh dibabuk petut jimatnya para wargi sadar. Tumerapna lain deh. Atu harita kene, lawit bedong kabelit ku petut. Terus atu ku si dempet dipetut dicentok ke bedong bang duble murau. Begitu si dempet bengit si duble dipecut kemah bengitna. Apaksa bengit boha, cerr keluar getih. Meni bari jia tina bengitna. Bolokot berem mimitina julang galeo. Malum pantung-tung pecut para mitra babandul jabadi sesukut. Ruk labuh nangkarak nari tate nyang pere tegal ur. Si kodok sanggis nempuh dan duble rubuh. Seperenang hematkan bedogrek ngadek sirah si dempet. Orok kaya si dempet gancang pisan mecutkan pecut. Eta bedog dipecut ku si dempet atau bedognya kabelit ku pecut wajah. Kerkitu ditarik ku si dempet. Bedog si kodok meclang jauh pisan. Terus si kodok dipecut di kena kena tonggong. Daging tonggong si kodok meni boleger beli. Galeong-galeong tepubuh nangtungna gubrag. Si kodok labuh namru di tegal un. Ayeuna kacaritakeun si gentong. Hoge maju ka hareup rek ngadek si dempet. Orok kaya bedogna dipihulaan dipecut deui bae. Kurawil bedog kabeulit ku pecut. Terus ku si dempet ditarik. Terang bedog geus teh kitu jeung kitu. Kumaha akibatna para mitra? Si gentong titotolonyong bru labuh kaharu bari bedog meceleng kanu jauh barang si gentong hudang deui napasna kacil harita tereng hatranyu tapi aya paribasa nafsu kapegung amarah ti kawadahan ari ki dempet celeng ngaceleng kana tangkal juar bari si dengdang dinadahan tangkal juar bari celuk-celuk hei yo yo kuring mah di dia ya geunis ah. Tenggan hilangnya yo, hayang diisul ayo. Hayang-hayang kini diadu jeng kuring mah. Kada nyepi kalau mau aman lagi mah, burung diayokanan dulu. Terus si dempet ngehewat ke lagu kinanti buhun, dari para mitra ngehewat kosmato. Udah kletik bisa ngapung, mulihanap merintra pencit. Perang si gentong ngadengnya si dempet, ngehewat jeng ketembangan. Hatena asya digerihan tuhinis. Aduh para mitra sadaya, terus atuh para wargi sadaya, meski dempet ke hahaluangan tepubuk, nafsu beki tamah ngabebelau, lamun diadekin kana sini dirukan mah, terus manehna susur sasar kana cangkeng. Alah manehna rek ngabongohan maledogin peso, nudi tojokin kasih dempet. Tapi para mija lainnya tuh si dempet si juga jaka anu geus kapatri ku elmu panemu anu menang guguru ti akina bahula oge tipir ngadi minang ka guru kadua kurada balanga son we cina kana beuheung na teh tapi tadi geus kaukur bakal kitu pijadina sok esok keur nyuruwuk rek ngancem kana beuheung teh mangsa kolepat pisan peso bogana si gentong di ewa kepit-kepit kuramo na anu belah katuhu lung eta peso dibaledogkeun ka walungan Cimandiri tuluy ngero nyato heula para mitra sadaya nyato heula nyato Thank you.
Cidempo. Kalayang turun tina dahan juar. Kalayang turun tina tangkal sukuna ditajongkun para buhung Cidempo. Pulang buhung Cidempong harita keneh para mitra sadaya. Memenika deng, malah Cidempong lagi ngaguru. Aduh, coba! Leswe maneh nangarumpuyu, niban kana lemah. Bari teu sik cemalis didempet ti kapalanggala. Cidempong terus digusur disorosodkeun kana jungkrang si Siwaluna. Didobleh jeung Sidur Mage karare tari berapisan. Ayeuna urang kocapkeun aceng bubun para mitra tina kaayaan Cidempet. Cidempet sadayana ge berjuang ngabela kana jadi guruna. Lantaran guruna diserang tunggal madhab. Tapi bubuhan atuh cenah tugas nu ditibankeun ku guruna dilaksanakeun ku muridna sakalayana memang disiplin jadi kamana-kamana ge murek nyerang ka mamakirna di teh katosna. Aceng bubun sakabeneran para mitra dina hiji poe manehna ku mama guru pirngadi di piwarang nyangatun serat kami ajam. Sabisa-bisa surat kudu katampa poe harita keneh lantaran surat katida penting. Hari usina duka suratna. Subuh-subuh pisan ceng bubun geus mangkat ka ujung genti ujung genteng. Rek ngajungjung ka jampang kulon. Limpangna estu gagancangan pisan. Basuk dina hatena sok sieuna kapucingan dijal. Lantaran bingung turpi monoku. Da puguh langkah keneh aya warung di wewengkon eta. Hari perjalanan ti ujung genteng ka jampang kulon rada jauh. Jeung ongkos kudu nyorang jalan rondaan sagalan leuweung-leuweung nu pinuh kakayon nu pohara kolna pohara rembet. Lantaran kaciri tangka caringin anu tumuwuh di dinya geus ngagarebay janggotna. Omo tangkal karet mah lain carita kuna. Barang aceng bubun mikir minah-minah lintang. Tukanya hoan ti mana jona ujung-ujung aing ngagerola. Ora kitu kangen tangkal ka ieu pohara gedung. Jang! Turun heula, Jang! Renceng bubun ngarandeng cucu-cucu tangka. Nanting ngadagoan nuntah ini. Hari geus beukeut kok ti koloteh nyaritapi. Rih, Jang, tugan boga duit. Pokona mah lima ketrik, kaya emang ngeyo, menta yo. Kumri sangu, kikamari, san kalaban tego yo. Ceng bubun ukir masuk meka duit sisa. Turun-turun di pentahan duit terus, kaya jalan. Memang gitu ya, kenapa duit kasih kasihan asal. Ini memang cepet kantor menang awe ya. Garada pesan abu ya. Terus dengan si kolot ngagaraya musapan saku-saku baju. Tetela kosong. Garayam deh karena suku saku calana. Garayam si kolot mapayan saku calan. Lila-lila para mitra sadaya atu memang. Atu hari tage. Uluh duit didinya. Tapi eta kolot uluh we para mitra. Neangan duit atau puguh, ceng bubun asa kahina. Udik dignat kuna hudang, cek pikirna atu harita teh bisi surat karahra. Terus harita teh mikir deui. Ah, jelemaknya malain antep-antep. Asa ngahina bahasa jeung ngapohara cipungan. Para wargi anu mulia nusami-sami ngadangukeun jedong. Barang eta kolot keur ngarahrah teh ati loba catur angena. Di siku kuceng bubun harita keneh sukangan eta para mitra sadaya atua si kuceng bubun eta kolot merinyengir. Aduh, kurang ajar sia keswani nyiku ke aing, ha? Ha? Aduh, aing jadi sebut abah karomi kurang diem, aduh nunggalah pikun sabuk buai mah dewek pada jemput abang kar kurang ajar sia awas tampanan iberong aing raya. Sekali ngadek pasti siya modar bedong aing ngadek. Para mitra anumu, atu harita teh para wargi sadaya, atu barang ngeceng bubun rek ditaro ku bedong. Harita teh para wargi sadaya, atu ceng bubun nyarita, hai na bedong sampean kira-kira na bakatel, itu kan awak uri. Atu puguh weh para wargi. Ditanya kitu si rampung gabari nafsu mesap bedong panjang.
Sarta suat siat dibubak babukin kakek jajeng kakak tuhu. Nu akhirna rek ngarek kana parang ceng bubun. Lep ceng bubun dongko, ceng luncat kagigir. Keduk si celi musuh ditonyok. Atu si kolot rada ngajengkang. Untung telabuh ge para mitra sari. Bedogna masih diceklan keneh kulengin katuhuna. Terus masang kuda-kuda posisi pohara diatur. Ceng bubun oge tecicingu. Barang si bedog rek disaketin deh kana beda badana ceng bubun. Ngan sakila ceng bubun ngarendekin dua suku. Biur ngajeleng kana dahan tai. Terus ucang ange abari ngahina. Kemana nya nurut ngadek teh? Wah, mendong kalah kau bong sia. Harinya masih ala lagi. Kudu turun sia tampanannya coba bedog aing dulu. Ceng bubun teloba pikir. Jeleng ngajeleng kanar. Ngaso heula para lagi. Ngaso heula ngaso. Ceng bubun kacidak tidak. Harita ceng bubun hentil wa mikir mani nang nalayan langsung nyerang para mitra sadaya. Kaeta jalma teh atu bubu weh jalma ditajong kalabah palangka kanan. Meni asa kumaha boa para mitra sadaya. Meni asa kumaha cenak karasana lantaran benang ceng celenganan. Ngahirna bruk rubuh ngalumpur. Siga kapas ka ibunan. Tiga kapas kahujanan, baranggis tetela para mitra kapaehan terus kue badan si Jarong jadi gusur, si nanang karak dina akar saring, loba pating karayak sirin, ceng bubun terus meruskin dari perjalanan nyata, rek nepungan ini jampang. Jalana tenah reka jampang para mitra ke jampang, rek ngajuk-juk bumi dengan jampang, ini sakti deh. Di jalan teka catura caritakeun geus anyog kapayuneun guha mini jam. Uluy uluk salam sababaraha kali, tapi teu aya nu nembalan si horeng si mana horeng. Carita teh keur ka karebon, rek ngali cina huy boleh. Hitung-hitung tambah kesel ceng bubun susuganan rek neangan ka kebon anu deukeut. Da geus nyahoeun tempat kebona manini jam. Di kajauhan kene geus katingali. Ayat tiluan para mojang keur sibuk, maculan galengan boleh, bari pating iri hile sari sirian, bari pariting arak kaya si horeng teh, keur nyeung sirikeun aya bolhui boleh, ai modelna lah cenah lah para mitra, harita teh si janaon, malah mah si tihindun banyol ka asar uti, kecil tingali jura boleh si janaon, asar uti memeh ngawalon teh barakata kwesturi, para mitra anu mulia mung hanya kal waktosna sabujeng teh. Waktosna teh.
Rupina dugi ka dieu bae heula para wargi sadaya carios nyambung anu judulna nyaeta Si Dempet Si Jago Rangket Karangan Mang Otang dina bagian ka-20. Ulah kirang-kirang yang ngahapunten dina kakirangan sareng kalepatanna sakunyere pegat cintai paturai patepang leungeun. Wilujeng kantun bae mangga.